lamun di mana-mana geus dipimpin ku pemerintah anu zalim teu nyaah ka rakyatna. Pemimpin jadi penguasa, pejabat jadi pengusaha, itulah mulkan abdan namanya, atau mulkan kebahagiaan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyul mustafa wa huwa ahli sidqi wal wafa al-mab'utsina ila yaumil ma'ad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa sayyidina wa qurrati a'yunina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'utsina ila yaumil qiyamah. Wa ba'du faqala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asyraful qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum darul bawar. Jahannama yaslawnaha wa bi'sal qawar. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sadaqallahu maulanahul azim. Hadratul mukarram wal muhtaram, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat, para ulama wal juama, tuan-tuan guru, wabil khusus sesepuh DKM Sukalillah,
Desa Tawang. Ingkang sobat kanggenal ingkang sepuh pemirsa Mama Rahmat, bapak-bapak, ibu-ibu yang mohon maaf pada kesempatan ini si abdi tetiasa menyapa, menghormati ibu bapak secara mufradah. Kahiji ke apal ngaranna, kadua geus peuting waktuna. Bisi kaburu beak waktu, kaburu tuluy. Abdi mabalik netebi ka Tasik. Isuk jam 10 di Dagoan di Asia Plaza lantai atas untuk pengajian pernikahan, di acara pernikahan salah satu dewan dari Gerindra Mafdu Rombeni. Siangnya di Antos di Kabupaten Tasikmalaya daerah Cisayong. Malamnya pun abdi di Antos di Kelurahan Jatihurip. Malam itu juga kami di Antos di Kelurahan Bunguresari. Dan siangnya pun saya ditunggu di Ciberem, Kota Tasikmalaya. Jadi bisa kabayang, ya abdi kuting ayeuna katilu tempatna papanggih jeung jalma di Tasik. Geus lain sabarakali simkuring ibu bapak nu sami rawuh, tapi janji naros selaka ibu-ibu hoyong nu lami, hoyong nu tareh nu lami, nu panjang, nu pondok atuh. Bade nu heuras, bade nu leuleus. Dupi bapak hoyong nu lebar, hoyong nu jero. Para wargi sadayana, alhamdulillah simkuring tiasa pajonghok amprok sareng wargi abdi di ieu kampung. Syukur urang sadayana dina acara anu begitu mulia, nyaeta dina wahana memperingati dilahirkeunana junjunan alam Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana ditakdirkeun kabagian Nabi, sehingga malam ayeuna malam Ahad ku Allah ditakdirkeun tiasa memperingati dipadalkeunana junjunan alam. Karena Bapak Ibu tidak sedikit jalmi nu teu kabagian Nabi. Afrika teu patos tebih dari Mekah. Orang Cina teu patos jauh dari Mekah. Orang Eropa teu patos tebih di Mekah. Urang kampung ieu Desa Tawang jauhna luar biasa ka Mekah.
ngalangkungan jalan udara wae di Soekarno-Hatta 8 jam dugi ka Jeddah, hoyong ka Madinah 7 jam, menempuh 498 km. Tapi alhamdulillah, sanajan orang tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi orang alhamdulillah masih kebagian Nabi akhir zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mudah-mudahan jaga kenging syafaatul udma ti mantena, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu nu sami rawuh, timbul pertanyaan, Pak. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus ke muka bumi setelah manusia berbangsa-bangsa. Lalu kenapa Rasulullah diutus di kota Mekah? Entah di kampung Tawang, entah di desa Tawang. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus dilahirkan di kota Mekah. Walaranana karena kota Mekah adalah gaiden, di mana manusia pertama mengenal Allah di dunia adalah kota suci Mekah. Maka dicirian ku Allah ngalangkungan ayatna, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudan lil alamin. Nabi Adam alaihi salam dilahirkan di kota suci Mekah, diturunkan ku Allah di surga. Pertama mengenal Allah dengan tanda adalah Ka'bah atau Baqatul Mukarramah. Dengan tanda adalah Tugu Jabaroh. Kaum muslimin rahimakumullah, Nabi Adam ku Allah diutus ke muka bumi bukan hanya untuk kaum, justru Nabi Adam diutus ke muka bumi hanya untuk mengurus keluarganya saja, ribetnya minta ampun. Nguruskan Qabil sareng Habil anu teu tamat-tamat, pasean antara perkawinan silang antara Qabil dengan Habil, sehingga ngajadikeun gambaran dugi ka ayeuna perselisihan antara pasea parebut lalaki atanapi parebut awewe, bahkan ayeuna mah disebut teh pelakor. Bias paling ada dan dekat tinggal di kabeh gitu ya. Bias ngalet halo bias. Allah Subhanahu wa taala ngutus Nabi Musa alaihi salatu wasalam hanya untuk satu kaum, lengkap dengan mukjizat. Itu digebugkeun kana batu bisa muncul 12 sumberan mata air. Itu dialungkeun kaburuan bisa jadi orai. Itu dialungkeun digebugkeun kana lautan plak jadi jalan tol. Waas parahmat lamun itu ieu dibikeun ka Pak Jokowi ayeuna.
kayaknya tidak akan susah amat bikin jalan tol. Bahkan ke Tasikmalaya ka dieu moal nyorang jalan anu butut insyaallah. Kalau pakai Tasikkan. Allah mengutus Nabi Musa hanya untuk satu kaum. Allah mengutus Nabi Daud hanya untuk satu kaum. Pertanyaannya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir ke muka bumi ini adalah untuk mengembalikan gaidan yang hilang. Harus terjangkau oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah manusia berbangsa-bangsa, bukan hanya satu negara, karena manusia berbangsa-bangsa. Setelah Nabi Adam selesai, maka muncul nabi yang lain selesai, muncul nabi yang lain selesai, muncul nabi yang lain, begitu dan begitu sehingga terjadi yang terakhir Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu aja Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah mutus salah satu nabi yang bernama Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenapa demikian? Karena manusia sudah berbangsa-bangsa dan Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim alaihissalam menakan gaidan anu pertama dipijak ku Nabi Adam alaihissalam. Maka Nabi Ibrahim membangun merenovasi gaidan tersebut, yakni Ka'bah, sehingga Nabi Ibrahim menjadi manusia yang terkenal di seluruh alam. Saking terkenalnya Nabi Ibrahim alaihissalam sehingga punya nama 3 nama, Pak. Hiji Nabi Ibrahim disebutkan Ibrahim curang, ayat menyebabkan Abraham, ayat menyebabkan Brahma. Nabi Ibrahim menjadi nabi terkenal seluruh alam yang meneruskan gaidan tersebut, sehingga Nabi Ibrahim disebutkan Ibrahim, sehingga Nabi Ibrahim keren dengan nama Brahma, sehingga Nabi Ibrahim keren dengan nama yang disebut Abraham. Ini mengurai benang kusut yang insya Allah dinauni ayeuna ku abdi bakal dipaparkeun. Mudah-mudahan kekuatan abdi dugi karena penyampaian sampai kenapa Rasulullah telah dilahirkan di kota Mekah dengan debat dan dijuru istinab bayani syarat istinab wahina tersurat dan tersirat dalam surat Al-Ahzab, laqad khana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Iya, abdi geus kokoprot ke sangki. Alat tisu. Untung ayat tisu jeung ayat kipas. Kurungkeun kan. Dasarua akan usaha diusaha. Terus apa terus? Nabi Ibrahim dibekali dengan satu anak. Nabi Ibrahim dibekali dengan satu istri. Nunamina Nabi Ismail dengan Siti itu apa tuh? Siti Fatimah, Siti Hajar. Nabi Ibrahim melahirkan satu yang bernama Nabi Ismail, yang kedua Nabi Ishak. Dari keturunan Nabi Ishak melahirkan keturunan yaitu yang bernama Yakub, yang di situ dikaruniai 12 orang anak. Maka di situ bercabang jadi 2 keyakinannya, yang satu kitab Injil, yang satu kitab Taurat. Anu sekarang 12 keturunan ayah di kampung Yahudi yang bernama kelompok Israel atau Nabi Yakub Israel. Yahudi agamana hiji keyakinan kitab Taurat, nu kadua keyakinan kitab Injil. Anu keyakinan kitab Injil ngabogaan agama namana teh Yahudi, anu kabogaan kitab Taurat namana teh agama Nasrani. Anu buka pusat kota besar ayana di Romo, Vatikan Paus Paulus,
anu diurang ngaranna di masyarakat ngaranna teh Romo, lamun dipatikan ngaranna teh Paus Paulus. Di urang mah di kampung ngaranna teh Ustad, di ditu mah kiai, tak kiai teh di ditu mah ngaranna teh Paus Paulus. Paus nu aya di Roma patikan. Mata bapak lamun kaci kalong ka batu karas tong meunang tong mawa laut. Sabab Paus rajana kafir. Eta ngadaharan lauk layur kafir tah. Gaiden ini hilang, Pak. Gaiden ini hilang. Manusia sudah berbangsa-bangsa sehingga manusia gaiden hilang, gaiden ini dibajak. Umat Islam terkenal punya nama yang disebut pusat kiblat seluruh alam. Karena gaiden ini hilang, manusia sudah berbangsa-bangsa. Anu cicing di Mekah tetap di Mekah, orangnya ganteng-ganteng, cantik-cantik. Tinggali orang Mekah, Masya Allah, orang Libnan. Abila mun kaditu sokyo astagfirullahaladzim. Dideule dosa, dideule nya Allah Akbar. Menisugan mah bulan purnama, we eta mah ya Allah. Panon anu hararejo teh nya bulu sosa anu juleuk. Urang tawang ge dia panonna harejo ngan make slender. Ieu make lensa. Bulu panonna cureuleuh ngan ngijem ti ditu, di tukang rias dipasangkeun plek. Teu bisa ceurik, da lamun ceurik pasti coplok. Beungeutna ya nama galawing. Hah? Galawing eta. Da make pemutih. Ai kapanasan teh jiga cak-cak kaleog. Aya nu tetep pindah ke Eropa, orangnya tinggi-tinggi, ganteng-ganteng, kasar-kasar, irungna mancung, rambutna beuleum jiga bulu jagong. Aya nu pindah ka Cina, panonna sipit-sipit beungeut tapi sieuna tembem-tembem jiga bapau. Aya nu pindah ka Indonesia, ieu urang ayeuna hideung-hideung pesek-pesek hararideung, urang mah irungna teh darareklok. Bangirna teh kajero. Nah ini manusia sudah berbangsa-bangsa, harus dijangkau oleh baginda tercinta Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan konsep dasar rahmatan lil alamin. Punten pilih aya jeung dia kalau luhuran musim kuringnya, bongan we diulang aing ka dieu. Da ketesan ieu. Eta we teh geus nu geulis jeung Kang Komar nu kasep gitu. Make ngangkir ka dieu jeung Mama Rahmat. Cenah bejana aing teh di bahanan doma pangjualkeun. Gaiden ini hilang, Pak. Ka'bah ini hilang. Jabar Rahmah ini hilang. Kisah Siti Hajar ini hilang. Kenapa? Karena dunia ini sudah berbangsa-bangsa, karena gaiden hilang, figurnya hilang, maka di kita punya Ka'bah anu kotak jerona kosong, di Islam punya Ka'bah kiblat manusia, maka di India aya nu namina sapertos Ka'bah tapi beda ngaranna disebutna teh sekitar. Di urang punya cai ajaib nu namina air Zam-Zam, maka di India pun ada air yang bernama Ganga Yamuna. Di urang aya tubuh Jabal Rahmat, tempat persembunyian eksklusif ku Allah disembunyikan turunan Nabi Adam dengan Siti Hawa bertemu disebut teh tubuh Jabal Rahmat. Maka di mereka di India ada pusat di kota besarna namanya Tugu Linggayana. Ada baju kesucian kurang ketika umroh atau haji, nu hiji
disarungkeun nu hiji disolendangkeun warnana bodas di ditu mah warnana koneng. Ada urusan kesucian setelah melaksanakan ifadah atau melaksanakan umroh, di urang mah dicukur, di ditu mah digundul. Ada urusan penyembelihan yang bernama kesucian pertaubatan, lamun di urang mah ngaranna kurban, di ditu ngaranna gadri. Ada urusan kesucian setelah kita bertekuk lutut melaksanakan sujud, di urang mah aya titik hideung teh 2, maka di ditu mah titikna teh 8. Paham sampai situ? Harto selanda. Awas. Henteu. Allah. Maka setelah itu para wargi sadayana Allah kembalikan lagi Gaiden ke asalnya, ke kota suci Mekah dengan lahirnya seorang nabi akhir zaman yang bernama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Beda jenetik yang hari ini tadi. Abi ge juara baheula ke SD juara kahiji kacamatan. Ente duaan pesertana. Nu hiji nyeri beuteung. Uing menang. Argi sadayana Allah kembalikan Gaiden tersebut, akan tetapi oleh umat pada saat itu difitnah, disangka apa dasarmu sehingga kamu menyatakan bahwa kau adalah Rasul panutan alam untuk ke manusia yang ada di kampung ini. Cek Rasulullah, cek para orang-orang waya di Mekah. Naon dasarnya? Maka mana yang disebut Nabi jeung Rasul? Maka Rasul dipanggil, diberangkatkan ku Allah ka langit, maka dibejakeun ku para nabi nu aya di langit. Pemimpin Nabi Adam nepi ka terakhir Nabi Ibrahim alaihissalam, maka dinyatakan Muhammad, kalau kamu nanti turun ke bumi, maka tandai di mana pertama mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sudah dinyatakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, sudah dinyatakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, sudah dijelaskan oleh Nabi Adam alaihissalam, maka lanjutkan perjuangan milat Ibrahim. Sudah aku tandai dulu, itulah yang disebut Ka'bah. Lalu kakek di mana yang disebut kakek bukan itu Ismail, maka di situ dekat. Lalu di mana kakek yang disebut Nenek Hajar, maka carilah antara gunung Safa dan Marwah. Itulah tempat peribadatan ritual Safa dan Marwah, sehingga melahirkan di situ ada air Zam-Zam. Lalu di mana dulu tempat pelempar setan kakek ketika akan menyembelih kakek Ismail, maka di situ pertanda yang bernama yang pertama nomor hiji Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Turun Rasulullah ke bumi, maka milata Ibrahim disempurnakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harus menggapai manusia di seluruh alam, sehingga manusia sudah berbangsa-bangsa. Dengan jalan apa Rasul bisa menggapai manusia? Padahal Rasulullah nyampe ke orang Tawang, Rasul nyampe ke orang Jakarta, Rasul nyampe ke orang Tasikmalaya dengan konsep rahmatan lil alamin, atau dengan dari sebawahi di dalam surat Al-Fatihah ayat kalimat ihdinas siratal mustaqim, hiji siratal ladzina an'amta 'alaihim. ...25 menit 25 menit kan? Entah, ya saya heran memur murah. Terus apa terus? Bapak Ibu, mari kita buka hadis Abu Dawud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan kamu ka bumi adalah parantos zaman anu tomper kana kiamat.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misaur dina hadisna anu diriwayatkeun ku hadis Abu Dawud. Saur Rasul, sejak aku diutus menjadi nabi dan rasul sehingga manusia akan wafat semuanya di seluruh alam ini, khususnya umat Islam, maka umat kami tekirang-terangkung bakal ngalaman 5 fase kehidupan. Cek sakaol ieu hadis dhaif. Cara ngabuka hadis dhaif kudu dibedakeun dengan hadis dhaif. 2, hadis dhaif bisa dipakai argumentasi anu salajengna. Hadis dhaif tetap hadis dhaif lebih hebat daripada kaul ulama manapun. Yang jelas kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semenjak aku diutus ke muka bumi ini, dari awal aku diutus sampai kiamat berdiri, manusia bakal ngalaman 5 fase kehidupan. Jadi zaman Rasulullah hanya ngalami 23 tahun 2 bulan 22 dinten. Upami ibu bapak ningali ayeuna ka kota suci Mekah, bapak kota suci Mekah ayeuna hoyong asup ka panto jalan handap dihalang kumaha situasi dan kondisi. Hoyong terang maulid Nabi keluar di Marwah, kapungkur mapasar seng nyebrang kadinya aya pertigaan, maka di situ ada maulid Nabi. Maulid Nabi dua etos tiasa ketingali sabab maulid Nabi parantos ditutup. Naon sababna? Sabab orang tawang di sejarah karena tempat maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katingali we orang Indonesia jarah, maka cek askar haram haji suaya teu meunang musyrik. Geuning cenah apal nyalamun ngara diobrolkeun rada beh jauh mah wing teh mawa jamaah teh sabulan 2 kali kamari. Sanajan budak butut kakarek umur 24 tahun da Kang Rahmat. Eureun-eureun teh kamari we keur aya kopet 18. Terakhir bulan 2 tanggal 25 itu terakhir. Ketika nyampe di Madinah tanggal 28 ada berita dari televisi nasional Saudi Arabia bahwa Indonesia tidak bisa memberangkatkan lagi jemaah ke Saudi Arabia karena terbentur penyakit COVID anu wah mencalam puntri. Kayak orang dibahas di kana eta wajib. Ulah kagoknya di si ayah bapak polisi dengekeun aing, di si ayah binmas dengekeun gitu, atau di sisa kalian cak teman ya Pak Jokowi dengekeun ngirim ngomong. Para wargi sadayana Rasulullah cuma 23 tahun 2 bulan 20 dinten. Dilanjutkan oleh para sahabat cuma 29 tahun setengah. Nusa tengah tahun anu genep bulanna dilanjutkan oleh Hasan binti Fatimah. Husain Hasan binti Fatimah. Anu kadituna fase ketiga disebabkan teh mulkan Abdon diteruskan oleh raja anu dinasti nu terakhir adalah Utsmaniyah di Turki. Raja Utsmaniyah di Turki maka menyelenggarakan dengan fase risalah Rasulullah SAW diteruskan terakhir Raja Utsmaniyah di Turki, maka kerajaan anu tilu eta lamina 1220 Hijriah 20 tahun 1220 tahun itu bercokol mulkan Abdon anu turuna Raja Turki Utsmaniyah tanggal 3 bulan 4 1924 Masehi. Anu teruskeun anakku Raja Dolim. Saha Raja Dolim di Turki?
Mustafa Kamal Ataturk. Anu masjid teu menang dipake adat, masjid teu menang dipake sholat, masjid kudu jadi museum. Siapa coba-coba adat dengan adat yang asli teu diganti lagamna, teu diganti nada adatna, ulah ku as-sholatu hidupna nauma tau ku hayya al-sholat, maka ditewak dipenggal hidup-hidup. Siapa yang coba-coba pakai jilbab dilucuti, maka Mustafa Ataturk di Turki pae diantarkan ke penggawa, diasupkan dengan liang lahan, mengedas izin Allah manehanana asup kana liang lahat, tapi eta mayit naik di kaluhur. Itulah rahasia ilahi. Beberapa kali diasupkan kana liang lahat, si bebengok Mustafa Ataturk tercetak balik deh kana luhur kuburan. Maka sepakat pada waktu itu di Turki Mustafa Ataturk dikubur di luhur tanah, dicor pakai semen batu. Ayeuna di Turki di museum terjelas aya manusia pembangkang terhadap aturan Allah Mustafa Kamal Ataturk, maka dicor di luhur tanah 100 meter deui bade dugi ka museum bau bangkena teu reureun ti ayeuna. Itu ciri manusia pengkhianat terhadap agama Allah Subhanahu wa taala. Di Turki mana tercantum 100 meter dari pada lebat karena museum sudah tercium bau busuk bangkai, padahal itu sudah ratusan tahun yang lalu. Para wargi sadayana, fase keempat adalah fase kehidupan yang sangat hancur-hancuran. Di mana fase keempat? Fase keempat adalah fase nuku orang ayeuna nuju dijalani saur Rasulullah. Fase keempat ini umat Islam akan hina dan binasa di mana-mana. Fase keempat ini dari ujung kulon sampai ujung wetan umat Islam akan dihinakan, dibinasakan, dikalahkan, dimarginalkan. Bahkan umat Islam nu paling hade di fase keempat ini bakal dicirian kumaha carana eta ulah bisa hudang dikempesan lamun coba-coba ngomongkeun bener. Abdi binga marwata suta saya sampaikan, abdi kakalayengan nyuhun ilmu dina maulid terus abdi sampai ke teu peduli aing aya saha urusan diheken ku aing kabeh. Lamun sia bener agamana agama Allah Subhanahu wa taala sok sing ecereug sia hirup. Kitu abdi. Para wargi sadayana disebatna teh ayeuna teh pimpinanna teh anu zalim mulkan jabariyatan, mulkan jabariyah atanapi mulukan jabariyatan. Tadi pimpin kepada sahabat, tadi pimpin kepada tabi'in adalah sebagai pimpinan penguasa yang sangat zalim, mulukan jabariyatan. Umat Islam dina seperti lauk dina jero karama. Umat Islam jika bui dipermainkan air, umat Islam jika loba tapi esina masa leutik. Prihatin ningali mingguan di mana-mana. Lolobana teh aki-aki jeung nini-nini we lolobana mingguan teh. Merenang kada ieu teh PKW aya aing ayeuna di dieu. Komo dibere hujan. Komo dibere hujan mati lampu. Ah, geus digagaan katincah. Ibu bapak, saudara Rasul, ini fase keempat, manusia adalah sangat hina di mana-mana. Kenapa hina? Karena dihinakan. Kenapa dihinakan? Karena pimpinannya sekarang Dajjal kelas 3. Sehebat-hebatnya ulama di zaman ayeuna, ulama langitan di zaman ayeuna persis siga ngagenggam ruhak anu hurung. Dicekal ruhak pageuh anu hurung pasti bakal morodok panangan, dilepaskeun eta ruhak pasti bakal maleum. Dicekal agama ku ajengan, ajengan teu kabagian bener, dilepaskeun eta ajengan agama ku ajengan,
maka masyarakat loba nu kapoekan teu apal mana kiblat mana Allah. Ini penguasa dolim Bapak. Ini penguasa dolim, ini rezim bukan hanya di kita Bapak Ibu, di seluruh dunia. Sok babirang bongkar. Kurang anggi tina ayat, sabab ayat khusus nujul umum hukum. Wabdi urang tanajul. Beuna hajian mah urang overlapping urang keluar. Henteu wakabalang tapi balik ka mah rek tawaf ibadah urang tanajul heula keluar. Bapak Ibu sadayana, di fase keempat ini saur Rasulullah, demi Allah akan muncul 4 tanda kiamat. Hiji duhon, nu kadua dajjal, nu katilu Isa al-Masih, nu kaopat Ya'juj wa Ma'juj. Fase keempat ini sabaraha lami Bapak Ibu saur Rasulullah, fase ini adalah mun jalan mah geus di ujungna. Lamun poe mah ieu teh geus magrib. Mun panon poe mah geus tunggang gunung. Cirina mulkan jabariyatan. Lamun di mana-mana geus dipimpin ku pemerintah anu zalim teu nyerah ka rakyatna. Pemimpin jadi penguasa, pejabat jadi pengusaha. Itulah mulkan adem namanya. Apa mulkan jabariyatan? So, tenalikan milih pimpinan daerah, ini pucuk pimpinan di kabawahan. Ayeuna teh jika milih pil KB jeung pilpres atau napi pilgub jeung pildes, teu beda seperti itu. Naon bedana pildes, pilpres, pilgub jeung pil KB? Ya beda. Ya beda lagi ya Pak. Panjang ieu nya. Ada yang artis tukang ngumpat kan? Kayak ibu sok ngadaran PLKB gawin matara tarareun. PLKB mah mun poho sok jadi. Laras ya, Allah sia bapak poho teu di dahar. Anu mun warna geuningan. Makanya dia tiluan deui. Wah, tan di rokaan, make irek cerita itu bima. Oh, dari Kang Mamat ngangku kerun Kang Mamat. Ari pildes mah lamun lain jika PLKB mah lamun poho sok jadi, ngalamun pilkades mah atanapi pilgub mun jadi sok poho. Abi tadi bere konsep. Ngan ini mulukan jabariyatan. Kurang apa hebat pendukung Prabowo. Dulu beungeut aing tim sukses Priangan, aing sakota, aing pimpinanana. Taroskeun ka Cep Sopyan, aing pimpinanana. Saha nu ngadatangkeun Prabowo ka Tasikmalaya, saha nu jadi MC-na beungeut aing tah. Mun apal mah kada meureun teu apal. Da beda gaya nalin kieu mah beda sih. Tuh jeung Asep Subarna di Rancabakung anu bere simulan Jamilah teh aing ieu teh. Tapi kagak ngaluarkeun duit beli baju sorangan, ngawadah sorangan, ngabensin sorangan, bawa jamaah di bensinan sorangan. Naon bakat hayang boga pimpinan anu ahli. Dia bubuhan kitu carana. Begitu lengser teh jadi teh jada milu ka ditu aing teh nyeri hate anu luar biasa. Awas. Kapan duhon turun? Ingat Bapak, duhon turun adalah akhir di bulan suci Ramadan malam Jumat. Kapan terjadinya? Sebentar lagi akan terjadi. Terus setelah duhon ada apa? Ada dajjal. Kapan dajjal munculnya? Terjadinya bulan Muharram setelah duhon keluar. Ramadan, Syawal, Hafid, Haji, Muharram. 4 bulan kemudian dajjal akan turun.
Yo orang buka dunia. Jadi orang kana muludan. Orang tingker langsung flashback. Para wargi sadayana sing apal kana pibalikeun. Urang teh kudu jiga kebo muling pakandang hirup teh. Kebo wae apal pangbalikan. Manuk wae apal sayang pangbalikan. Nah di urang jiga teu apal teu ari panon ka dieu ari ngajangkor ka gigir. Ari ngomong rek mengsejahterakan rakyat tapi kalah ngabangsa rakyat tadi eta. Jadi wakil rakyat DPR KB di wakilan si eta. Beunghar si eta wakil rakyat. Mobilna pangalusna wakil rakyat. Ngabohong nanti di wakilan eta wakilan rakyat KB. Baheula mah memeh jadi lepo turun sesolaman. Geus jadi masih koplok teu muka kaca-kaca. Aman tahu bae. Ya sama dasar berit mana itu dulu aja. Ini yang terjadi. Sabara orang ku aing caleg jadi dewan ti PAN ti Gerindra ti P3. Lolobana mah ka aing teh ngahitutan. Ngadorong mobil mogok kan geus maju mah aing teh ditinggalkeun. Katipu kan. Aduh, nikah yang minum kia ya. Subhanallah ya Rabbana ya Karim. Nepi ka ayeuna ku aing dewan di telepon teh pera aing teh namatkeun di lokobong ge da waleh teu ngangkat. Hiji waktu aing keur demo papangi aing maneh kunaon ku aing di telepon teh hese-hese teuing. Bari tolak ka aing maksa aya datang ka pasantren cek aing teh ulah masyarakat disipakeun teh aing ngadukung maneh aing ngaduakeun we. Bukan suarana ku aing 10 kacamatan dipisah-pisah ku aing. Nu penting meunang bawa kang siapkan ku di pasantren dibangun nyaon nepi ka aing teh teu ngabangun sama tai jajan. Angger we ngabangun teh ngambuludan ada kerajaan di dieu ge anu mere pasangkeun jang kobo mah tamat sakobong teh. Ibu bapak nu sami rawuh gambaran Dajjal sudah ada. Televisi nasional Yahudi lah natuno 2012 parantos simposium rapat akbar dibocorkan di televisi nasional. Kenapa demikian? Rasul pertanda Dajjal akan turun. Lihat kebun kurma Baijan, lihat danau Tiberias. Rasul, jika danau Tiberias sudah mengering maka Dajjal akan turun. Jika kebun kurma Baijan sudah tidak berbuah, maka itu Dajjal pasti sudah akan turun. 2012 Yahudi rapat pleno biasanya ngambil air di danau Tiberias. Nu aya di Yahudi 2012 parantos nyuling di laut kanggo ngalirkeun cai ka masyarakat kanggo minum sabab danau Tiberias parantos aya di nagari Sibeureum. 2015 danau Tiberias parantos aya di nagari Hideung sehingga tengah-tengah danau Tiberias parantos muncul seperti pulau yang artinya danau Tiberias parantos mengering. Anu pasti kata Rasul demi Allah benarna Rasulullah pasti benar maka Dajjal akan segera turun. (2015) Pak. Ayeuna 2021. Kepercantan Bapak silakan ke Israel ayeuna. Di ongkosan ku abdi pangieunkeun paspor ku abdi sok. Uing tukang spesialis paspor teu lila paling 15 menit. Moal make ulang online ku aing langsung dieurkeun dah, tekek langsung. Tong interview langsung we kok tek-tek geus, foto ini geus tamat lah. Kuok-kuok bola babeureut balik. Mangkat ka ditu ka Israel ku abdi di ongkosan. Dina benerna wayahna duit abdi balikeun. Gitu. Bapak Ibu, Rasulullah demi Allah kalian jangan mau hidup zaman Dajjal.
Karena hidup zaman Dajjal siapapun orangnya pasti tidak akan kuat. Sehebat-hebatnya iman jelema ketika Dajjal ayah, pasti mereka akan mahdepi keimanannya, akan hilang terkeos oleh Dajjal, maka akan mengalami kekufuran. Maka kata Dajjal, 2/3 umat Islam di dunia ketika Dajjal muncul, 2/3 akan mati dalam keadaan kufur berjamaah. Ini sabda Rasul. Ayeuna wae geus nyata. Sok wabi dicontohan. Baheula kolot abdi boga aki umurna 120 tahun. Jago na luar biasa. Dijajah ku itu ku di derek ku jajahan kita keur senep ieu na. Baheula manusia teh ngomong salah. Leres ya, Pak? Abdi apal urang tawang da abdi ka salajan ka dieu kakara abdi lah sering ka kalayangan ka sinang sade ka dieu kalau pagenep ka dieu ngaos ngan ka dieu mah kakara. Bapak Ibu baheula cekolot cukup jelema teh budak teh disebutna teh pamali. Jang ulah kitu pamali. Jang ulah kitu pamali teu wani kalawan kakolot teh tumpul we kieu. Aya nama budak teh sieun ku bahasa pamali. Mangga sok barudak ayeuna teh sieun ku kolot, nepi ka kata jong irungna kita punten-punten aja. Dulu kita takut berkata salah. Ayeuna jelema sieun ngomong bener. Nu sieun teh ngomong bener lain ngomong salah. Ngomong bener teu wani. Kamu model aing kieu jarang teu wani sieun dicirian. Aing mah maraha biar sabar hiji teh tahun 2020 dibajak wae jeung dibajak. Nah, teh ayeuna jadang wae cenah ternyata orang coklat disabat teh ayo eta. Aya nama jelema nu sieun teh ngomong bener. Abu Jahal baheula dicocokan ceulina ceul naon sababna mung ngadengekeun omongan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mung ngupingkeun kalam lantunan kalam ilahi, mung ngupingkeun Bilal. Dulu ceulina dicocokan, ayana beungeutna ditutupan. Aneh naon? Mitu bisa ngomong bener make masker teh jelema teh di mana-mana. Untung ini yang berangkat desa, berangkat kecamatan, jangan kondisi yang salah. Dawing mati nyalahkan karena ayana COVID. Arek COVID kereta anjing, rek naon penyakit mah penyakit we. Ngan anjing jelema sieun keneh ku COVID daripada ku Allah. Ingat, kurang sambungkan ke bangsa Indonesia. Allah, Rasulullah tidak akan salah menjelaskan akhir zaman. Satu, ini COVID asalnya dari Wuhan. Wuhan itu Cina. Cina itu anti Tuhan, namanya komunis. Disangaplah, disetempel ke WHO. WHO teh ayana di Amerika Pusat Kesehatan Dunia ngaranna teh WHO, akan lain wahaji ohan WHO teh nya. Pusat Kesehatan Dunia nu aya di Amerika di ditu. Wuhan WHO ngahiji setuju bahwa ieu COVID teh bahaya, maka disangap ku anti Tuhan jeung anti Tuhan menyebar ke mana-mana, datang ke urang tawang, datang ka ditu ka dieu. Naon anu terjadi? Budak keur mamejeuna kuduna aya di bangku ngajedog di bangku sakola, kudu cicing di bangku pasantren, wayahna sakola kudu luar. Nepi ka budak 2 tahun teu ngarasakeun nuyuk di bangku sakola ngalaksanakeun sakola. Nu janten Nabi teu ridho. Oke, kita pakai masker. Setuju, memang kita harus pakai masker. Satu, madhab Imam Hanafi urang menang pakai cadar, namina teh niqab. Madhab anu make masker namina teh madhab Imam Jokowi. Madhab nu teu make masker disimat teh madhab Imam S. Arifin. Kagok tuh dah ngomong nagel. Eta jelema ka mana-mana kudu make masker. Budak teu meunang sakola
lain sekolah menang karek dimenang kudu daring ketina HP bari jeung lamun gabeleg pulsa jeung aya kuotaan lamun aya kuotaan jeung aya naon sinyal loba sinyalan HP-na kudu make balon kaluhurkeun kan bingung tungtungna budak lolobana lain daring tungtungna teh budak teh dari YouTube akhirnya budak teh jaga 2 tahun budak teh hafal bangku sekolah ari piknik ka ditu ka dieu meunang alasan teh Covid maka teu meunang budak ka sekolah da aya Covid di sekolah masjid wayahna kudu dikurangan jamaahna bahkan kudu make jarak 1 meter sabab ieu teh bisi mencala putra penyakit Covid padahal urang rek kudu ngumah leungeun urang rek kudu nyingrep cai urang rek kudu kekemes mandi bajuna ge diganti suci sesuci-suci rek asup ka masjid tapi kunaon urang masih di halangan keneh majar maneh awas di sini bar Covid kenapa demikian karena mereka yang membuatkan hal seperti itu lamun ieu kudu make masker budak lantaran aya penyakit Covid tiba make genep rangkep mah teh sugan budak euleugegan teu bisa ngomong Ibu bapak abi naros aya PPKM dieu amari aya PPKM sukses teh suksesnya naon suksesna PPKM sukses jang pejabat ruksak jang urang nepi kakeun nu kawin kudu make jaga jarak memeh kawin kudu disueb heula disueb sok tanyakeun ka pamil aing dipikakeun aing dipikaki aing teh kaharti kunaon kudu dirogokan irung cek abi teh ayeuna jelema diudang-udang kudu divaksin silakan Bapak berangkat ke Jakarta silakan Bapak berangkat ke Bandung ke kota besar silakan Bapak dari kota Tasikmalaya di stasiun naik kereta api tidak bisa kecuali Bapak harus bawa kartu vaksin kecuali Bapak harus ada izin dari pemerintah setempat kakaknya bisa pakai ini tidak bisa Bapak naik kapal cair kecuali ada surat vaksin tidak bisa naik pesawat kecuali ada surat vaksin tidak bisa Bapak naik kamol asup kamol kecuali ada surat vaksin atau jangan naon eta vaksin teh sia teh jangan kana pesawat jangan naik kapal jangan kana kereta jangan asup kamol jangan asup ka kantor ari sugan jangan ngubaran penyakit lain umat Islam dikejar-kejar dipikakeun juga teroris wah dipikakeun make piala saha nu pengen vaksin dibere dongak dibere sembako Masya Allah ibu bapak sadayana abdi ningali umat Islam prihatin di mana-mana majar maneh kerumunan hawas hindari kerumunan di jam 7 biji jeung biro ngajenjen menang bantuan 600.000 bawa KTP jeung bawa kakak di jam 8 balik jam 2 majar maneh tas nerima bansos 600.000 2 bulanan diklotok aya nu kitu di dieu kabagean teh potongan coba disunatan itu teh untuk asup kabeh nu pejabat mah RT jeung RW goblok si RT aya teu kabagean teh manusia jadi pengemis di mana-mana Bapak Ibu tahun 65 masyarakat kelaparan Bu kenapa demikian bukan tidak ada makanan lain teu aya sagu lain teu aya reumeuy jagong lain teu aya reumeuy sampeu aya ngan ku PKI dicopot makananna dibuang ka laut sehingga masyarakat tahun 35 kelaparan dulu kakek saya yang cerita karena uing turunan DI jadi ake uing teh berjuang untuk agama Allah sasarangan sereng almarhum Rababur lah kalau pakai kaki ot tulisin abdi kalau taras ke apa kalau benar pasti apalah seperti itu pasti umut mestakana karena anjina sebagai hakim dari
Manujaya Miftah Huda adalah sebagai bupati. Eta teh aki uing, hang eta teh aki uing. Para wargi sadayana, tahun 2020 hiji henteu dipicen ka laut dahareun teh. Henteu. Tapi tahun 2020 hiji manusia loba nu kalaparan ganti hukumna PPKM. Teu meunang dagang. Sakali dagang dipidana, mun teu dipidana kudu bayar 5 juta. Jelema ngadahar baso 20 menit kudu tamat. Kudu eureun dagang nangkup di mana-mana. Tingali dagang tukang dagang nangkup di mana-mana. Akhirnya jeritan masyarakat di mana-mana, anu akhirna PHK di mana-mana. Mata muncul misionaris. Menurut penelitian Jawa Barat dari 2015 kudu kabagi dua keyakinanana, 50% kafir, 50% Islam. Awas. Tidak percaya silakan buktikan kalimat kata-kata Abdi menurut pakar khusus penelitian Jawa Barat karena sentralnya penguasaan ibu kota negara Indonesia, paling kuat diantaranya adalah suku Sunda. Jantungnya Jawa Barat ayah di Tasikmalaya. Maka misionaris di Jawa Barat kumpul di Tasikmalaya. Timimiti 2015 kudu kumpul kabeh jeung menghancurkeun Islam di Tasikmalaya supaya awal titik kehancuran 2020 agamana keyakinan jelema kabagi dua, 50% kafir, 50% Islam. Carana teangan lahan anu lega nu geus teu kabali ku bangsa urang, kabelina ku batur, maka dibeli ku batur make background urang tawang. Tinggal di Tasikmalaya nu mana umat Islam nu beunghar di Dep Store Padayungan timete bunderan Masjid Agung di Dep Store Padayungan kabeh ge toko lolobana manu sisipit. Urang Tasik mah dagang rokok, dagang asongan ngampar dina pikir toko, perkok ngampar dina pikir toko. Tawarong yang monyet. Bener kan? Tingali pom nu aya di Tasikmalaya geus sajeun kali hiji saha nu bogana. Tingali pabrik BKL saha nu bogana. Pom mulai Tasikmalaya. Tingali pasar-pasar hancurkan bangsa Indonesia dengan cara Seribu Pasar, Alfamart, Indomaret. Siapa yang punya? Dia adalah pemimpinatan Naga 9. Duit mah malin ka urang, ka dieu kan Naga 9. Ciri kiamat sudah dekat. Nu teu kaharti ku hulu abdi kan kamari Muharram tanggal 1 dinten Salasa digeser kana Werbo tanggal 1 Muharram digeser kana dinten Rebo liburna. Ayeuna Maulid Nabi hari Selasa tanggal 12 Rabiul Awal digeser kana dinten Rebo deui wae liburna. Mitos Salasa Muharram, Salasa Maulid Nabi, sadayana digeser kana dinten Rebo. Ada apa ini? Ada apa dengan Menteri Agama? Pertanyaannya, emang lu sama Rasul mulia siapa goblok? Sudah melukai umat Islam. Terus umat Islam di mana? Tidak bisa teriak. Kenapa demikian? Sekali coba-coba teriak, siapa yang paling lantang teriak, maka cari kelemahannya, copot, jebloskan ke penjara. Tahun 65 penjara penuh UPKI, tahun 2020 hiji penjara penuh naku kiai. Hati Bapak Ibu. Dua, Tasikmalaya disebutna kota santri. Saur pangersa tadi Al-Mukarram di kampung ieu ayat 30 langkung nu malah santren alhamdulillah. Kanjeng Rasul lamun pimpinan geus dipimpin ku jelema nu bodoh kana agama. Hulu urang 30 juz disusuhun Quran. Jam'u jawame ditalar ku urang. Asbabul wurud hadis kurang dibeuweung sabaraha ribu hadis
ingat kita akan menjadi manusia yang akan dibinasakan lebih awal. Bapak Ibu, penganut Romo anu aya di Patikan di Tasikmalaya, letaknya di lampu merah Kebon Tiwul Jalan Karma Sakit. Ngaranna teh Romo, abdi termasuk FKUB Tasikmalaya sudah dikelilingi 18 gereja Katolik Protestan. Kota Tasikmalaya anu lobana 10 kacamatan dikelilingi ku gereja 18 gereja panglobana Katolik Protestan nu aya di Kebon Tiwul Jalan Karma Sakit. Penghunina, pendukungna, jamaahna tekirang tulangkung aya 2000. Bener. Naon bedana Romo jeung pendeta? Satu, lamun Romo tara kawin. Teu kawin Romo mah. Lamun pendeta kawin. Mata cek abi ketemu bicara lamun sakedap di pada Desember. Mana rek ngayakeun Desember naon acarana? Naon wae anu. Romo jamaahna 2000. Ibadahna dinten Rebo sang dinten Ahad. Dinten Rebo kebaktian, dinten Ahad berdoa. Termasuk di Cipatujah ayat di Banjar di Ciamis 2000 jamaahna Pak. Urang di dia sabaraha ratus jamaahna. Atak pantes ulama di zaman ayeuna pasti jiga dinyata ruhak. Dan kebagian bener. Lamun di gereja ningali HP bangsaena pasti pendeta. Pasti Pak. Ningali motor mobil bangsaena pasti pendeta. Ningali sabatu kina kulit buaya pasti pendeta. Di dieu ningali motor pangbututna pasti ustad. Dan kebagian bener. Giliran ustad jadi omong, giliran ayah ustad diperhatikan. Para wargi sadayana, kenapa Rasul dilahirkan ke muka bumi ini sebagai nabi yang terakhir? Dengan menjangkau manusia sudah berbangsa-bangsa dengan konsep rahmatan lil alamin. Satu, mempunyai sertifikat yang disebut uswatun hasanah, suri tauladan. Ayeuna urang Indonesia geus teu loba teuing kana uswatun hasanah, tapi lakon kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah dibelokkeun kana fi sinetron uswatun hasanah. Sekarang mata cek Rasul 2/3 umatku akan mati dalam keadaan kufur. Ayeuna sudah mulai manusia kufur berjamaah. Ayeuna lebih baik ningalikeun negatif daripada positif. Mending keneh merhatikeun imun daripada iman. Ayeuna mending keneh merhatikeun budak sakola daripada masantren. Mending keneh merhatikeun piduiteun daripada piamaleun. Cek nafsu Bapak Ibu sadayana ayeuna aya panaosan. Terus dipanggil ka desa kudu ngumpulkeun tanda tangan jeung KTP. Ayeuna bareng bisa kerjana. Kira-kira loba ka desa loba ka panaosan. Bisi teu kabagean. Geus balik ka imah eta duit dipake mayar Bang Emot. Ayah di dia Bang Emok dipakai bayar bank keliling Kosipa. Ayah Kosipa di dia. Astagfirullahaladzim. Gini galibnya sudah kita segini yang ngumpul sing horeng di dia geus ngaraja ayahnya. Kurang ngalagu atunya. Lagu Kosipa cing ciripit ahai tulang bawang beas tinggal sauti corona acan hilang cing ciripit ahai tulang bawang duit tinggal sauti
Kang Emo kayo datang. Eta berjanji we hayo. Mun eueuh menang diwakilan kudu aya. Ini salah satu yang disaurkan ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa diantaranya manusia sudah hilang. Kenapa demikian keimannya hilang? Karena lolobana jelema lain iman ke Allah Subhanahu Wa Taala, tapi mudah-mudahan isi pujit jeung isi beuteut. Para wargi di dieu gaduh ibu teu, gaduh putra teu? Gaduh putra? Nyaang ka putra teu? Lamun cek batur hideung cek urang si kasep si hideung. Si kasep. Ibu cinta ka Rasulullah. Nyaang cinta mana jeung ka anak urang? Nyaang mana jeung ka anak urang? Hah? Rasul ngajamin bahwa jelema anu resep ka Rasulullah ngalaksanakeun sakumaha suri tauladan maka didaguan di sorga. Ayeuna urang muludan hoyong sapaatul umat ti Rasulullah. Cinta mana jeung nyah mana Rasul jeung ka budak? Nyah ka budak. Cinta ka Rasulullah. Lamun urang ulang tahun eta budak sok pangmeulikeun kue. Ditulisan happy birthday-nya ka 7 tahunannya. Terus ayeuna muludan nyeun kue teh ngaran Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Budak nipikakeun dibekelan hajat dionang kabeh tatangga ulang tahun nipikakeun beak 5 juta ayeuna urang kudunan sabaraha juta ewang ieu. 10.000 ewangnya. Ya Allah, kana jengan nipikakeun aya jalma katipu ku kenceleng zaman ayeuna. Da bubuhan geus galin di mana ngenceleng teh 2.000. Eta duit anu abu geuningan anu 2.000 hayo we da syukur. Bapak sarua dikitu. Hiji mangsa Jumatan di uang di ditu mawa duit 12.000 ditedan dina pesak Jumatan anu lutang. Kenceleng datang nyokot duit. Udah tuh sadar ku Allah digitukeun. Darek pikeun kenceleng teh 2.000 nu dipasikeun kalah 10.000 sup kana 10.000. Balik Jumatan rek meuli baso. Mang baso. Ilada hareurang we. Uyang baso, ngobok. Baso murah kan 8.000, boga 2.000 meuli jarum coklat. Wah, rokok sapatan. Kopi yang disingkirkan, baju di muka, senal di muka. Karena itu saya mengenal bahasa tema. Sabaraha mang biasa we kan 8.000. Ya, 2.000 geuningan. Aing katipu. Hatipu ku kenceleng. Akhirna kumaha? Mangke golanya ek balik sakudu. Nyokot duit 10.000 gancang dipikeun asiman. Jumat hareup janji aing moal mayara kenceleng salam 5 Jumat. Kenceleng datang disurungkeun geus aing minggu kamari. Jumat payun datang kenceleng geus aing minggu kamari. Nepikakeun 5 Jumaah katitu. Bapana ku indungna ditanya bapak boga duit henteu, padahal boga 100.000 dina kopea. Kopea digantungkeun dina paku, bapana indungna karka kepruk-kepruk lah. Nongol. Indungna rek meuli jajan bodak jeung meuli beas teu boga, padahal eta bapana teh rek meuli eupan useup lauk. Nepikakeun dibalikeun kana beas ku indungna dibalikeun kana sembako sadang dipasak di dahar ku salakina isukna rek useup
neneangan duit dina kopiah duitna eueuh ka mana ieu duit. Ibu bapak sadayana. Ya orang balik. Rasul menunggu nanti di Mahkamah Rabbul Jalil. Rasul nunggu di Mauqif. Manusia kabeh ku Allah dikumpulkeun. Seret di padang mahsyar. Namina Mauqif tempat kanalansaan. Bari abring-abringan jalma neangan syafaatul udma umpat ke Nabi Adam teh dawuh gitu bahasana aprak-aprakan 1000 tahun lelempangan jabar jeung jalma handapna panas alabatan ajuran timah luhurna mataharingan 800 meter teh 1000 jeje luhurna mataharingan 1000 jeje aya 800 meter panasna teh aya aling-alingna cek sakaol eta matahari 7 hadir kabehanana cek sakaol mataharina hiji ngan ditambah 7 kali lipat kekuatanana manusia aya nu kekerapan dina kesana sametur samapujal kekerapan dina kesana sorangan korolot neangan safatul udna maka didinya jelema pipasul qada kabeh dikumpulkeun antara bapak anak indung incu bapak anak indung incu kabeh dikumpulkeun sakulawargana memeh ku Allah ahli neraka diasupkeun kana neraka memeh ku Allah diasupkeun ahli surga diasupkeun kana surga ngan can kaburu wawuh indung jeung anak can kaburu wawuh nene jeung aki sabab eta rupa jelema geus beda-beda aya nu rupa kunyuk rupa bagong rupa hayam rupa rupa ucing dan beda-beda rupa-rupana kunaon demikian karena waktu di alam dunia loba jalma nu ngabangsat jiga beuring bakal kaayaan seperti itu di mahsyar can tamat urang wawuh jeung kolot mana bapa mana indung mana anak mana nenek mana kakek Allah dipisahkan dengan firman Allah wa tajul yauma ayyuhal muslimun hai kalian golongan durjana nyingkah sia maneh kabeh ngalereh jalma kabeh kaharapan dina lautan siksaan Allah Subhanahu wa taala jalma anu asup kana Rasulullah nikmat Allah Subhanahu wa taala bakal dikupai ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummati di antarana saha di antarana jalma anu ayeuna naon cirina yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum bi wujuhihim min asyaris sujud ngagebrai kabeh jalma calik dina singgasana liwai sayyidina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyebrang kana jembatan Siratul Mustaqim. Rasulullah ngajegak dina pantau jembatan Siratul Mustaqim. Cek Jibril Muhammad geura asup ka surga. Muhammad geura asup ka surga. Cek Rasul Muhammad kami moal ka surga sebelum umatku masuk surga semuanya. Bapak Ibu hana cara data sawalan pada jayana naga batangan abajadun hawajun hatoyun kalamanan saapasun kalau satu sakodun dadokul ilmu palintangan ilmu ujung uing seletik di daerah rada bisa insyaallah kuaing katinggali jalan manu kekian eta jelema hayang sare langsung ceng beres suuk gerak mana wasuk ke galang tak persi falian nama raji'amu muslimin lijananihim falian nama raji'ah kafirin lijahannam gitu sanes sahabat iman kurang dihartikan anak kukang Roma Irama jalmas muslim asup kasawargana jalma kafir asup kana narakana nah awah nabi ayat nah tuntunan ayat nah tuntunan tadi jadi tontonan ayat nama tontonan menjadi tuntunan terjadi tontonan akhirnya kumaha sudah sampai ke telinga kisah tentang negeri yang bakal negeri tempat tujuan kita ke surga atau neraka sabul iman sudah banyak nabinya yang diutus ke dunia untuk menyampaikan risalah kepada semua umatnya manusia hai manusia kunaon marolohor Ibu bapak
pajayangan ngabatang hana cara kadata sawalana anakna cilaka inung bapana kababawa tamiang melit kabitis kaciwit kulit kabawa daging kawentar kawentar kajana pria ulah sok munjung ka gunung ulah sok muja ka talaga sabab gunung hiji waktu bakal longsor sabab talaga di bangsa bakal saat muja mah kudu munjung mah kudu ka indung muja mah kudu ka Allah nu Maha Kawasa. Ayeuna ciri akhir zaman jelema geus loba jauh teu naartikeun agama di antara anak-anak urang anu bakal ngajanjikeun ngahisab ngadakwa ke di akhirat. Nyaang ka anak Pak? Aya nu teu nyaang ka anak? Abi naros lamun urang beunghar anak kumaha? Beunghar. Anak kolot beunghar anak senang ya leres harta kolot harta leresnya kan harta kolot harta anak kolot beunghar anak senang anak beunghar kolot sangsara hiji harta kolot harta anak kolot ka anaknya jeung mere anak ka kolotnya mere kolot ka anaknya jeung mere anak ka kolotnya mere manya teu harti jarang kolot minta nagih hutang ka anak sebab anak sama hutang geus gila. Tapi anak ka kolot ka karek kamari geus ditanya mayar hamayan. Ya cek Rasul daging ting-ting maneh dinekeun ka kolot pikeun ulang tarima moal kabales geus ya moal kabales. Cek Al-Qur'an fala taqul lahum coba-coba kalian durhaka terhadap orang tua neraka bagiannya. Nah harta kolot harta anak, tapi harta anak itu jadi harta kolot. Kolot beunghar anak senang, harta kolot harta anak, tapi harta anak itu jadi harta kolot. Ketika anak beunghar kolot jadi pembantu. Baheula ngurus anakna geus gede rumah tangga, boga anak karana incu, anakna digawe salaki jeung pamajikanna gawe. Nini tukang ngepel, tukang isi hutang, bisa nyanyi ke kolor minantuna, tukang ngagagandong incuna. Kumangis gitu, jaba beak dengkak dicarekan, anak nabalik di kantor indung nabalik ka imahna, disampakeun salakina keur duduk sideng dan ngadaguan pamajikanana. Cek salakina teh geus balik indungna geus, nah budak geus balik geus, geuning lengoh ari kitu budak teu boga hakaneun di imah loba. Nah naon ge aya da pejabat atuh. Nah geuning kunaon make teu bawa era ku anak. Era ku anak. Era barang benda ka anak era tapi kolot pindah imahna saung ceblok di sisi malam lantaran sertifikat di mana dijadikeun kabang dipikeun 1 tahun tadi bayaran budakna kabur indungna sangsara datang pagawe bank ceblak bahwa rumah ini sudah dimiliki oleh bank karena hutangnya tidak dibayar pindah ke saung ceblok celik batin indung bapan menggelis cicing di saung ceblok bari jeung tanah batur gara-gara nu jadi anak hana cara kada tasawalakna. Para wargi sadayana ingat Rasulullah tuturus jaminu alus lanjar jami anu bener cek Rasul bakal datang umat di akhir zaman sebagai pimpinan anu ngaco di mana tereh kiamah maka bakal datang Dajjal maka Dajjal bakal turun siapa pengikut Dajjal adalah agama Yahudi siapa pengikut Dajjal orang yang suka mentakdirkan umat Islam siapa pengikut Dajjal orang anu memusuhan umat Islam siapa pengikut Dajjal orang anu berantakan antara umat sesama maka dialah pengikut Dajjal. Para wargi ayeuna kabuktian jelema silih musuhan ormas Islam memusuhan jeung ormas Islam kiai memusuhan jeung kiai nepi ka bingung mikiranana ieu teh salah naon
untuk salah naon. Kiai kurang apa banyak di Indonesia, tapi kunaon yang Habib berijik bener kok goreng teh. Ya, aringan seukur beda ormas macam abdi naon atuh pikiran dan salahna, kecuali lamun beda tahiyat, henteu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kakara ayeuna jelema geus dibalik musuh dijieun balad, balad dijieun musuh. Carana angkat jelema nu kira-kira haus kana jabatan, angkat bere jabatan, lamun kiai angkat sina boga jabatan, terus jadi kiai sina nyokcor ka kiai nu dihandap, sina diadu antara kiai jeung kiai, maka berantakan umat di mana. Silakan buktikan sekarang. Tatanan ekonomi akhlak nu mana anu teu berantakan ayeuna? Tatanan bermasyarakat, tatanan ekonomi, tatanan bertetangga, komo diberi kopi ditutup masker, geus jarang jelema ka deuleurina. Sasalaman ge kieu, Pak. Hapunten kopi. Dipikirkan jelema maut nage teu bingung nganterkeun acan, aduh cenah abi mah sieun kasepaan kopi. Ini nepikeun lebaran eta akar kalapa urang ngadahar. Sasabon urang ngadahar. Dan lebaranna kan dipending teu meunang sasalaman. Bahaya penyakit Covid. Ingat. Nepikeun cinta tangga teu apa geringan nepikeun deui hapunten teu biasa ngalongok daina gering zaman kieu hapunten nepikeun ngalongok tatangan gering teh make gantar kieu beresek teh kana gantar kan. Dan dia mungkin bisa tidak terjadi di kota besar nepikeun ceurik ini ya kejadian ece ya dikaitkeun dina pagernya hampura cek aing di eta jelema heuh Covid ku aing dilongokna ku aing. Panes buah tuh lain mematikan, tapi kunaon dibikin-bikin. Ubarna teh dahar molor nu ngeunah molor sing kibra ka eta ubarna. Ayeuna da kumaha molor istibrana urang penting mikir ekonomi eueuh koleas teu boga bako teu boga beas pansos can datang ka dieu teh kumaha teh. Para wargi sadayana akhirnya jelema teh teh kebablasan pimpinanana goblok makmumna jika nu salat imamna goblok makmumna belegu. Ayeuna kebuktianana mantep cek Rasul teu salah, maka akan datang Nabi Isa alaihi salam membawa risalah kenabian yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingkirkeun dajjal make Al-Qur'an anu tulisanana pina tinta emas kenging nulis guruna Imam Sibawe diteun dina dasar lautan upang jerona anu dicepeng ku Nabi Hidir mulkan bil barian mulkan Hidir barian bil mulkan engke bakal diserahkeun ka Nabi Isa alaihi salam, maka dajjal akan dipateni ku Nabi Isa alaihi salam. Pertarosanana apakah mungkin terjadi? Sangat mungkin. Lamun teu mungkin kunaon Quran aya, lamun teu mungkin kunaon urang tahiyat. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masyih. Ini yang terjadi. Ayeuna kunaon jalema masalah kikieuan wae jadi masalah. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi omong. Asyhadu an la ilaha illallah jadi omong. Tungtungan ngomong di balik ngadaguan sama ngobrol. Asal mah baik-baik. Lain deui puntennya sare ngomong. Namun maneh kunaon lamun tas salat sakusak beungeut. Rada kasinggung eta. Urang rek nanya ka maneh. Kunaon lamun maneh tahiyat sok pikiran. Nya cenah jawaban aku maneh, naon maneh sok usak beungeut. Rai datang pikiran. Kuring sok usak beungeut teh ningali curug sia ukuran beuyeung. Jadi rame. Dameh nama aya geus bingung neangan pucuk pimpinan duka kudu kumaha milih taun isuk dan geus bingung abi menyana oge. Si ieu jika bener backgroundna wungkul, si ieu jika bener backgroundna wungkul, masya Allah geus bingung bisa-bisa engke mah kepala desa ge bisa kudoma teh kepala desa.
dah atuh bingung ari disumpah make Quran ari kalakuan teu sreg sesuai dengan undang-undang nah maneh mah dadakuan di Mahkamah Rabbul Jalil sia Allah Subhanahu wa taala meme masyarakat tuh kana neraka kan sia heula panggeulana kana neraka awas Ida dohara dida pasaka ta'alim fa'alaihi lanatullah dengekeun sia rek ajengan rek pejabat poin dihadeun kabeh teu urusan kajian sia kata larja mau jawab termasuk ajengan pangalusna dipikatan jelema diciruhan cai langsung cager sasalama jelema cium tangan teu ceuk hirup sia akhlak mah teu waras cek Rasul lain umat kami maneh mah abdi boga anak santri memeh dahar anak jeung pamajikan ditanya geus dahar manencan ade boga anak yatim sabaraha hiji hampir ngobrol nanya gitu dah loba aja nganu alus maju kalau pangkat tapi teu ceuk ngomong alus tapi di masyarakat teu jadi contoh nah beda aja kejeun sisa nah ini yang jadi sasaran di masyarakat mata kunaon masyarakat aya beuki garelo sabab dimimitian ku maranehanana garelo para wargi sadayana nepikakan Rasul lebih nyaah daripada anak kanu jadi indung. Nepikakan Rasul lebih hebat nyaah jeung dedeuna daripada urang kanu jadi anak. Urang mah harta kolot harta anak. Rasul mah beurang penting sampai menghembuskan napas terakhir. Maka nanya ka malaikat, "Bagaimana umatku?" Kata umat kata malaikat, "Muhammad umatmu 75% masuk surga Allah Subhanahu wa taala." Wargi sadayana Dajjal akan muncul, sebentar lagi Dajjal akan muncul, maka akan muncul ciri kiamat anu saterasna anu disebatna teh angin dingin. Manusia fase kalima manusia ku Allah bakal merdeka di mana-mana lamina 8 tahun maka dirinya jelema kabeh memeluk agama Islam anu ngahaji piaman istri lempang ka Mekah aman eueuh halangan harungan akan tetapi hitungan lamina 8 tahun maka Allah mutus angin dingin set manusia kabeh ngaku iman ka Allah jeung ka Rasulna ku Allah di mautan sadayana maka dirinya akan timbul nu kadua nyata ciri kiamat muncul matahari tebelah kulon anu samemena Quran ngan saukur ngaranna wungkul anu samemena Ka'bah ngan saukur wujudna wungkul Hajar Aswad geus dicarak ku Allah ka surga Islam ngan saukur ngaranna wungkul Dajjal kaluar sabab di alam dunya geus seueur adzan masjid geus teu pinuh ku jalma nu salat sabab masjid pinunangan saukur pajajaran jeung karpet wungkul Quran ayeuna geus mulai pabalatak di masjid eueuh nu ngaji hiji-hiji acan Rajen pinuh Quran panglecekna surah Yasin. Keur loba utang surah Waqiah. Keur loba utang surah Ar-Rahman. Eta panglecekna. Ayeuna budak geus teu wani napelkeun akhlak budaya di masjid sehingga datang waktu maghrib budak lain aya di masjid tapi budak aya di jalan. Cek Rasul hal ieu anu dikhawatirkeun ku kami inilah umat akhir zaman tinggawitan kota nepi ka pelosok ayeuna jelema geus euwah akhlakna maka pantes cek Rasul manusia bakal dimautan 2/3 na dalam keadaan kufur berjamaah bagi sing inget karena tempat pembalikan imah urang lain di dieu kul nabitu min hajami'an fa imayatiyanakum min hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun imah urang di surga aya di antara jalma nu hatena nyungkelit ingat ka Allah ingat kana pangbalikan mana buktina sabab urang talain urang dieu Nabi Adam urang surga Siti Hawa urang surga saha jalma nu hayang papanggih jeung Allahna liman kana yarzullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira parabotna aya 3 hiji keyakinan 2 keislaman disebutna teh nu katilu nyaeta akhlak hakikat benangna ku keimanan parabotna ilmu tauhid syariat benangna ku keislaman parabotna ilmu fikih torekat benangna ku kasucian jiwa parabotna ilmu tasawuf teu cukup hakikat unggul tanpa syariat
tercukup tanpa syariat unggul, tanpa kesucian akhlak. Hakikat disebutna teh inten atau nabi mutiara. Syariat disebutna teh kapal. Torekat disebutna teh lautan. Mun urang hayang menang mutiara keimanan, kudu lempang dina parahu syariat. Terus ngojai dina lautan torekat. Hal ieu kudu jadi dasar pikeun balik ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang terbalik ke Allah Subhanahu wa taala make jalan anu eta maka teu kaasup liman kana yarzullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira anu insyaallah balikna teh rojiun sanes masir. Sabab lamun balikna masir eta jalma pasti balik kana tempat pangbalikanana, tapi lamun rojiun sadayana jelema kabeh balik rojiun, balik di alam dunya rojiun kabeh, tapi aya nu balik ka Allah, aya nu balik kana siksa Allah. Tapi lamun ilayah masir jelema balik kana tempat pangbalikanana disambut ku magfirah Allah Subhanahu wa taala liman kana yarzullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sing caringcing pageh kancing, sing caring serta iket. Ayeuna bangsat kawasan geus aya di mana-mana, bangsat iman geus di mana-mana, anak urang pagehan keimanan kaislamanana, peupeujeuh memeh datang dajal asupkeun kana pando pangajian, asupkeun kana majlis. Sing ngarasa nyeri hate lamun anak urang gagal akidahna, sing ngarasa nyeri hate lamun anak urang teu apal bab-bagan het, sabab eta di antara bakal nyelakeun ka urang. Lamun urang salah mawa nu jadi anak, memeh asup kana surga, diduduk ku anak, dibalikeun kana neraka, anak anu balik kana surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pertemuan Maulid Nabi Muhammad SAW urang sadayana sing jadi ciri wanci bahwa urang teh cinta kana agama Allah, bahwa sing ciri wanci urang teh nyaah kana diri, sabab naon waktuna hiji mangsana, umur diukur, napas di alas, maut apa di mangsa, hiji waktu urang pasti bakal balik ka alamna. Nu disebut minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tah jelema balikna teh bari beda kaayaan teh di dinya, maka dina Al-Qur'an nah geus lila maneh teh istirahat, jawabanna teh kuring teh kira-kira satengah dinten atau bisa dinten satengah. Buktina kaayaan kejadian zaman anu geus di zaman Nabi Musa aya disebut Bal'am bin Ba'uro, kurang kumaha hebat pangkat kawalianana, muraweun pil jawe, jalma Nabi sangapung, santri Nabi sahibar, tapi tengah penting ku Allah dicabut kawalianana, sabab Bal'am bin Ba'uro gagal akidahna ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga kawalian eta dibikeun ka sahab eueuh jelema pada waktu harita nu aya anjing terpaksa kawalian dibikeun ka anjing, anu termaktub di dalam surat Al-Kahfi pada waktu itu kitmir bisa jadi ahli surga, anjing anu mugalado ada salah satu anjing yang masuk surga anu sejarahna penghuni Guha Al-Kahfi anu 7 pemuda eta termasuk anjing teh ngaranna. Sing jadi hirup penentuan orang di dieu sabab adunya majruatul akhirah, dunia teh adalah tatanduran akhirat, sabab ngaran-ngaran geus balik akhirat cek judul aya di alam barja, ya Allah balikeun abdi samenit ke alam dunya rek naon paasodaku lain rek salat kami teh rek sodako kumaha cek Allah siksa teh jelema sing leuwih edan siksaana cek Allah. Ieu mah tungtunan geus diapilainkeun salat jajaran safna 3 jajar mun maghrib, isya tinggal 2 jajar, subuh 2an ngajajar, tampol nama sakurang si abah wungkul, nu adan si abah, nu qomat si abah, nu imaman si abah, nu wiridan si abah, nu ngadoa si abah, nu sasalaman leungeun kencakatuh si abah sorangan. Kamarana umat Islam. Nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan sareng akeh rahmat magfirah Allah Subhanahu